Bulan sabit yang jatuh di pelataran kabayang. Tiba puter. Tapi hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kerak, ya kerak asuka imah baturnya biasa ya di ngador. Oh itu imah orang ketok lah tuh. Nah, ya. Loba pisan di koleksina. Loba pisan koleksina ya lur. Tah gerak. Orang ketok. Pantun oh di dia. Assalamualaikum. Marason. Tah, ya tah ya buka imah. Buka imah ya. Tah, ya kebayah we ngarek nyulusup we. Ya. Alhamdulillah. Mang Ohang dah karek panggil yeuna. Australia wae. Ya. Si jago blues lah pokoknya mah. Lebetan blues. Kan lebetan blues. Ya, pokoknya tak mana kayak orang korek ya nyapa orang ngobrol biasa lah. Ting ya berenang. Iya teh. Permainan naon. Si jari bisa ka sebeleuna pokoknya. Ya pokoknya kitu nya, ulah ka mana-mana tetep di ngador. Ya lur, poe teh orang sama keur nganyang atau ngador nate ka dieu tah. Ka iji lantah. Iji seniman. Sebenarnya winge idola nya idolakeun ka ieu teh ngaranna teh Kang Budi Arab. Tah. Manehna keur ieu tah. Keur sasadiaan tah eta teh. Mainna ge boga ieu teh acarana teh operasi matak winge sarua. Jadi, obrolan pakar dan musisi. Oh, ngaranna teh obrolan pakar dan musisi. Nah, kete wing oge na teh di titah. Jadi intina mah di naon teh rek mumpung keur ngador ka dieu meureunnan ditodong. Naon atuh? Saha atuh? Baca we. Jadi operasi. Urang beset. Ya pokona kayaknya urang dioperasi heula. Dioperasi heula. Aya nama kayak tinggal lah nya naon nu bakal dieu dikupas dioperasi kitu tah. Nu jelas teu make jarum teu make naon pokona mah. Ieu mah. Dari Ohang mah ngeplog, ari ieu mah tuh tingali. Woi. Gitu. Good afternoon. Good afternoon. In Oke. English. English. Ya. Speak English. Bener English. Mang Ohang mau ngopi? Oke. Dibikinin nanti. Siap. Ya. Oke lah. Oh, ada, udah. Ada? Oh iya. Oh. Kirim buat Mang Ohang. Iya, Tamu pasti. spesial. Spesial Jadi edisi kehormatan pokoknya tapi da acannya kayak ngobrol jeung Ohang nama can ieu. Ini mau kewe kenalan gitu. kenalan kayak ieu mah tah ieu mah dioperasi. Nanti. Tangke mah dina ngador. Beda Beda deui deui. ya tuh. Tapi kayak cuplikanana dina ieu. Yang penting kita bicara English. English. Jeung kita naon ieu teh? Naon teh? Nami YouTube-na? YouTube-na. Airbon TV. Oh, Airbon. Airbon TV. Airbon TV nya Ya. pokona mah engke eta di YouTube Kong diusuk. di YouTube. Emang jeung usuk sakalain. Di kade di subrek nya. Di subrek ya. Liko en sare ya. Ah. Di loncengna di tenggelan ya. Tenggelan. Ya, pokona mah sok kayaknya tak ulah kemana-mana tetep di ngador. Mang. Ada apa? Apa ya? Muat. Aya, geus. Jadi memang ya mas acarnya wing mah nyala we. Ari eta don teh. Mang Budi dana sapopoe ayeuna nya. Sapopoe mah ya gitu we mah moyan tuang. Kan moyan ya.
obat covid cenah. Obat kopi. Oh bener. Moyan. Bener. Mantak manuk mah bunuhkeun. Bener. Di bareto ge di poyan-poyan gitu. Iya kopi mah. Di suguhan alhamdulillah ya kopi Betah di kopi. bae betah. Ini jelas Oh iya nama kegiatan mah masih main musik juga mang ohang naon bedana gitu. bermusik ya. Masih jadi tetap ya. tapi main musiknya juga gitu teh jadi ngoang juga kieu gemrengan. YouTube ge. Oh. Teu acan aya show. Oh, hasilnya. Gacor kopi koploknya. Ada nggak sih rek naon aja tuh. Tapi omongan pisan. Kan Mau ohang geus terang covid anu kamari hasil penelitian profesor teh. Profesor di Belanda. Jadi ternyata aya jenis kelamin mah. Hah? Si covid itu ternyata bikang cen. No ieu teh menyerang. lainna teh. Nah, Soalnya jadi momok masyarakat. Ari momok di dia mah. Momok di dia mah lain eta. Momok ke tema. Tema. Menakutkan. Tema yang menakutkan. Ai sugan teh Sosok ai gitu, sugan nah. teh menjadi momok masyarakat jadi momok teh menakutkan. Jadi momok pembicaraan. Oh. Kan ai jadi momok di dia mah lain eta kan. Tah mata ke di urang teh. Salah pengertian. Salah pengertian geus riweuh. Riweuh. Nah. Padahal mah sarueun deh. Oh jauhna ternyata. Mang, ari baheula. Ari kan dina gitar teh. Pernah sabaraha album, Mang? Ini 5 lah. Oh, 5 ya. 5. Soalnya perlu dipikanya aku dulunya. Kuing teh si orang ki ge penggemar Dan gitaris oke. penggemar Time Bomb Blues. Wah. Malah punya pernah blues-bluesan dari mah. Soalnya naon lamun serius ting ada intinya mau merenang si orang punya ngajan aya pernah gitu nya. Benar, lagi ningali mang main. Aya lagu cek hampura nu saja ini arek cacarita torok tok make torok tok tah itu teh jadi uing teh aduh sigana mau digabungkeun gitu bah tapi da kusabab uing mah mun lain gitu lain aya mun acan beurnya Itu kan mah SMKI nya. Tah, bahasa eta ya barudak SMKI mah bikin lagu Sunda. Tapi musiknya blues. weh Make kacapi, make naon. Nah, itu make rebab. weh siap Terus gitar. Pernah ya? oh gitu Pernah? Di Radio Mara saya nggak ada mungkin. oh iya bener jadi intina mah anu memang nu kayenakeun nah anu penting mah hiji kadang-kadang bahasa we heula oh bahasa oge ulah kita pabeulit ya urang tapi cinikeun urang Sunda ai pas salah karesep mah beda-beda terjadi masalah Iya tah, mang saya mah eksperimen seberapa kali. Sok lagu blues ku bahasa Indonesia terawas. Lebih enak ku bahasa Sunda. itu Nya. oh Banyak. benar Soalnya bahasa Sunda mah langsung. oh langsungnya Langsung. Jadi untuk kekurangan mun hayang dahar. pengen makan Tengah dah man. Sok cobaan geran ge mang lagu blues tapi ku bahasa Indonesia tengah dah man. Sebelah kali. Abdi jeung barudak tengah dah mah. Teu jadi wae. Karena memang ya Beda tata bahasana. Beda. Jadi kadang-kadang tadi di bahasa Sunda itu sok aya sinir sampir. Aya sindir kan? Kan gitu di orang bule hidung ge anu bikin lagu blues teh mah. Gitu. Ya bener. Alhamdulillah tuh tingali. Ini aduh bener-bener ngalakonanana mah pan ieu tuh sugan ngewa kana kabudak ngorah anu kakaranya kan bermusik-musik heuh sok gengsi gitu. Padahal teh ari sia lieur sia hirup di Sunda. Karek bisa gitar sakitu cik atulah harga pek teh teuing da itu bisa mah bisa jeung teu mah eta mah beda asa ulah ngahlina. Ulah juga kampungan. Maneh nu kampung justru maneh nu kampungan teu nyaho akarna di mana. Nu kieu manyan nyepeng suling dianggap perbab bodoh. pan salah. Salah. Aduh kata ke cing teh
Ayo diolah yang diajar. Heeh. Ayo rebab mung. Nah, gitu. Atuh ente diajar lagi jadi masalah. Asal ulah. Tong popoyok. Heeh. Soalna mah aing Padahal manehna poyokan ini. ya alhamdulillah sih uing memang tiba heula gimana sih teh ya kasebutkeun karena musik lah. Jadi uing mah teu mikir karena naon-naon nya kitu nya. Yang penting mah jiwa musik gitu. Ulah gitu ulah popoyok. Balahan Popoyok justru modal ke si Ohang ayeuna alhamdulillah. Oh, bluesnya nu kieu, oh kerok teh nu kieu. Oh, jadi apa? Keroncong teh nu kieu ketika urang ayeuna jadi nya muncul acara pelawak gitu atau naonnya. Nah, ya mesti bener. Sing kemiting. Uing nepi ka nyebutkeun ke soal cenah nah mane buat anu cenah nya. Di nu kieu acara kieu kumaha mane ningali audien. Pasti dengan kolot. Bisa keroncong. Keroncong atawa lagu-lagu zaman Bluri. Bulan sabit yang jatuh di pelataran. Lagi serang. Bener tuh. Tapi Bluri mah hiji-hijina jelema nu mah hiwab. Nah, aku Daun semangka berbuah nang. Oh, Sok. bener. Eta mah aneh. Berbuah daun. Berbuah semangka nonjing. Oh, deui teh naon? Eta Bluri mantak aneh. Oh, ya aneh. Bulan sabit yang jatuh di pelataran kabayang. Tibu putih. Tapi hebat. Itu Bahasana luhur bisa. Bahasa luhur jadi artinya dilambangkeun seperti itu. Bakatku, dibayar digambarkeun tak jiga kieu gitu urang bogohna teh nya. Gitu. Jadi punten. Main tahampura pada aja teh. Eta teh. Nya pada itu naon teh? Main tahampura teu bisa nepikeun. Oh, nepikeun. Pokona urang bulan we. Ya nyebutkeun moal ngulangi Tapi si Bluri mah minta maaf teh harusnya bisa muruhkeun. Nah, itu. Lo kabulan we. Ya pokoknya yang di sana maaf membicarakan sedikit karya yang sudah tidak ada. Bukan berarti moyokan. Bukan, jangan. Saya berterima kasih buat sang yang menciptakan lagu itu liriknya dalam banget. Sodip. Iya. Siapapun keturunannya itu wah hebat. Jago berarti dia tuh jago sastranya. Sastra dong. Sastranya. Nya tuh sastra. Ya kan memang kan orangnya tergantung orang anu digeluti kadang-kadang kan pernah tiba anu terngiang-ngiang gitu tidak cewek teh kada ya seni mah curahan perasaan. Oh berarti kita mungkin nya berarti naon keluar ti urang nulis ke dia murni eta bakal nepi ka masyarakat, bakal nepi ka pendengaran gitu ya. Iya. Apapun yang dilakukan sepertinya. Nah, tapi kan tetap urangnya kan kudu make hati-hati. Etika lah. Ya, diganti di cek Mang Ohang lingkungan nih. Lur, tong ka mana nya? Nah, diganti. Apa kana mah ieu mah Urang yang ais sekitar ngobrol ieu mah. Talking English. Lu jelas Kang Budi Arab teh salah satu gitaris kebanggaan Jawa Barat. Ya selama di Bandung lah. Punten kok abdi direla cek dik abdi mah main gitar biasa mau abdi mah kaset. Aduh, eta gitaris kaset tapi luar biasa. Biasa ya, pokoknya mah ayeuna masih kena eksis. Tapi ku sabaya panggungan ayeuna mah. Panggungan. Ieu YouTube lah. Ya, ayeuna si Ohang ditodong keur di Airborne TV operasi ya Obrolan pakar dan musisi. Operasi karena teh nya ya kayak pokoknya tuh kamera tetep di ngadol pusing